Sampurasun pamirsa nu dipiasi ku Pangeran kumaha damang cunduk waktu nurahayu ninggang mangsa nu sampurna urang tiasa ditepangkeun dina acara nu maneh nyaeta gentra kahuripan hiji acara nu ngaguar patulah pasalina kahirupan sareng milari jalan hirup anu sapagodo sareng pangersa Pangeran dumasar kana kitab suci. Pamirsa, urang tos sababaraha minggon kapangker ngaguar perkawis nikah. Dina danget ieu oke urang bade ngaguar deui perkawis nikah margi seueur keneh nyesakeun kapanasaran. Namun sarti acana urang ngaguar langkung eces mangga sami-sami urang tampi anu bade midang.
pamirsa, mugi kidung rohani anu nembe uku urang sami-sami ka Bandungan tiasa ngajantenkeun panglibur kalbu, pang beberah manah utamina ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Mangatuh supados teu nyangkolong kana waktos urang tepangan wae Pak Pur. Haturan Pak Pur wilujeng sumping. Sami-sami Ibu. Kumaha damang? Sae, sabalana Ibu. Amin, tos laminya urang tetep bangun. Sapertos biasana yeuh teu urang duaan ieu Pak Pur aya wargi-wargi urang atuh ieu teh aya Ibu Luseni, Neng Desi nya teu acan Ibu panginten teras Bapak Yustiman. Haturan wilujeng sumping kasadayana. Mohon mangga saha nu urang awitan wae ieu teh pagunaan perkawis nikah. Saha nu bade tipayun ya bade ngadugikeun naon mangga. Naon margina, Pak? Hmm? Pameget pamiparantos nikah kedah ngantunkeun ibu bapana. Mm-hmm. Mohon. Cepi urang tinggal dina pangandika Gusti kumargi ieu anu dicarioskeun dina pangandika Gusti. Mm-hmm. Ku ibu pangawaskeun dina Injil Matius pasal 18, Ibu. Injil Matius pasal 18 ayatna anu kalima. Mm-hmm. Cepi ku ibu pangawaskeun. Jeung Allah nimbalan ku hal eta lalaki bakal ninggalkeun indung bapa tuluy ngahiji jeung pamajikanana sarta dua anana jadi satunggal. Mohon, tapi ibu naros kunaon margi ieu katangtosan numutkeun pangandika Gusti. Tangtos hartosna hiji pamegat upami bade nikah ngawangun hiji kulawargi sanes, hartosna anjeuna tos dewasa. Anjeuna teu kenging deui nyeruruk diklonan panginten ku sepuhna, dibantos ku sepuhna atanapi anjeuna panginten meryogikeun keneh sepuhna, gumantung keneh ka sepuhna, nyuhunkeun nasehat ka sepuhna, tuang ti ibuna sepuhna. Padahal anjeuna tos bade ngawujudkeun kulawargi anu enggal. Supados anjeuna oge tiasa ngawangun kulawargi anu sami sapertos kulawargi sepuhna sakedahna di rajaan ku Gusti. Musir ka Gusti, ngawangun hiji kulawargi nya nikah teh ya, anjeuna kedah wantun, kedah kagungan ka wantun ngamimitian sanaos seueur kalepat, sanaos panginten seueur hal anu kedah disaluyukeun, sanes saluyukeun sareng ramana ayeuna kumaha tos kaungan istri sareng istrina tuangeun hal prak-prakan ngadamel tuangan janten benten panginten ulah anjena ngabanding-banding sareng ibuna si ibu mah lebih ngeunah ti maneh jana kitu ulah-ulah kitu ribu tentunya yang kitu binten kada di paling oge panginten kumaha cenah upami diajar ka si ibu mais masa, anu gitu tah supados tiasa kumargi panginten istrina teu tiasa puas pais. Biasana panginten rundas rendos. Biasa jantan. Goreng. Atau nampi gurang goreng. Jadi saja binatang. Terus nikah diajar. Sadayana seueur anu kedah di mimitian deui, di awitan deui. Mm-hmm. Tapi hartosna ngantunkeun sepuhna. Anjeuna henteu gumantung ka sepuhna. Anjeuna ngawitan, ngawangun kulawargi enggal sareng istrina. Jantan hiji kulawargi enggal anu dirajaan ku Gusti. Anjeuna engke tiasa ngadidik putra-putrana, ngajejehkeun putra-putrana, henteu kedah gumantung atawa napi teu kedah ibu ramana ngiringan kumargi nilai-nilaina tangtos tiasa oge benten, kumargi jaman panginten tiasa benten. Pendidikan tiasa benten, tapi tetep dadasarna numutkeun pangandika Gusti. Gusti mikahoyong unggal jalmi anu sayagi ngawangun kulawargi kedah sayagi ngamimitian sanaos seueur kalepat teu sabios-bios tapi kalepat eta engke tungtungna ngabeungharan eta pangalaman jantan langkung langkung endah jantan kitu maksudna Ibu. Hatur nuhun. Jantan sanes ninggalkeun kitu wae nya panya panginten kedah maksudna kedah anjeunna kedah mandiri. Kedah mandiri. Leres kedah mandiri. Mohon. Hatur nuhun. Kieu Pak, kumaha upami aya nu nembe laki rabi tapi anjeunna teh teu acan tiasa mandiri. Nah, teu tiasa dibantosan ku sepuhna. Nuhun. Yeuh merik patarsan. Tadi halna tadi. Saleresna sate acan nikah anjeunna kedah kagungan perhetangan. Upami anjeunna saleresna
teu acan mampu kangge mandiri, masih kene gumantung ka sepuhna ulah enggal-enggal nikah. Panginten komo deui upami anjeunna yuswana anom keneh. Kumargi seueur anu yuswana anom keneh panginten nembe 15, 16 bari teras nikah. Padahal anjeunna teu acan siap. Upami engke aya putra jeung sagala rupina ngalaksanakeun tanggal waler janten sepuh kangge putra-putra teu acan siap. Sanesna kangge naon rurusuhan nikah. Langkung saya anjeunna ngaasakeun pangalaman damel anu saya atanapi kagungan pacabakan anu kinten-kinten nyekapan secara ekonomi, secara kajiwaan oge langkung siap, langkung asak. Anjeunna panginten secara pamahaman pamandeganana dina pangandika Gusti langkung sae. Supados anjeunna engke tiasa janten imam di kulawargina, tiasa ngajejeuhkeun kulawargina. Tapi upami anjeunna ngaraos teu acan siap, langkung sae panginten ulah lulusuh.